والتذكرة والنفع والانتفاع والإفادة والإشهاد والسعادة Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang halaman 72. Wan kisyafil aurati. Ya, wan kisyafil aurati. Bab ini masih menceritakan tentang hal-hal yang membatalkan sholat yang berjumlah 14. Kemarin sudah kita bahas 2, yaitu yang membatalkan sholat itu yang pertama bil hadasi, disebabkan karena ada hadas, baik hadas besar maupun hadas kecil. Ya, hadas besar segala sesuatu yang mewajibkan mandi, hadas kecil sesuatu yang mewajibkan wudu, gitu ya. Tetapi ada beberapa hal yang dikecualikan ketika kita berhadas kecil. Misalkan tatkala kita termasuk orang yang daimul hadas, ya. Kalau daimul hadasnya itu kalau kita orang yang beser, ya. Aya beser, aya boson. Beser mah dihareup, boson mah ditukang. Lamun keur beser, keur dina masa beser, kemudian yang keluarnya itu memang cairan kencing, ya. Ketika kita masih dalam keadaan sholat, maka la yadurru, ya, fa innahu la yubtiluha, bahkan ya, itu tidak membatalkan sholat. Tetapi kalau ketika beser keluar ngahitut, nah eta mah batal. Sabalikna lamun keur boson keluarna cai pipis, nah eta batal gitu nya. Jadi kumaha situasina, lamun situasi boson maka lamun hitut terjadi batal, ya. Lamun situasi beser maka lamun ngecelak pipis, ya, maka eta teu matak jadi batal gitunya. Nah, yang kedua yang kemarin yang bisa membatalkan sholat itu adalah biwuqu'in najasati allati la yufa anha. Kita ketibanan najis, yang najis itu tidak termasuk najis yang dimaafkan, ya. Nah, kemarin sempat diskusi ya dengan Ustadz Ridwan. Nah, ini bagaimana dengan apa kemarin tadi? Mikrofon yang ngait ke speaker, ya. Yang speakernya betul ya, corong deh. Yang speaker teh kaean ku tai japati, kaean ku naon gitu nya, pan eta teh najis. Nah, upami dinisbatkeun kana wal mahmuli lahu, eta henteu mahmul. Sabab teu bisa kagusur. Jeung moal aya jelema nu ngagugusur sapeker. Nah, sebab kalau misalkan masalah mikrofon mic yang terkait ke apa tadi? Ke speaker itu bisa membatalkan sholat. Oke lah, dina mikrofona, dina speakerna tidak ada kotoran. Tapi permasalahanana ieu listrik teh dialiri dengan listrik tenaga air anu pusatna bisa guling. Anu pusat bisa guling, disaguling ada yang BAB. Nah, maka kalau itu dianggap mahmul juga, maka bisa jadi batalna sholat Ustadz Soleh ketika jadi imam pakai mikrofon kancing seterumna, ya, yang terintegrasi dengan setrum yang saguling. Nah, bisa gitunya. Nah, itu makanya tidak termasuk wal mahmulilahu, termasuk yang dibawa gitu ya, walaupun seperti itu gitunya. Jadi itu memang di kalangan para santri jadi naon ngaranna teh tatarucingan teh naon al-ghazlu ya, jadi tatarucingan di bid'ah dina santri dina pihak santri yang seperti itu lah gitunya. Sesuatu yang membatalkan, tapi tempat yang membatalkannya itu jauh dari kita, ya. Yang jauh dari kita teh lamun anu mahmul anu katarik gitu nya. Lamun teu katarik mah henteu.
ya. Model aya kemarin aya tai kotok satruk dina truk napan moal katarik tambangna ditalikeun kana truk henteu matak jadi batal. Tapi lamun tambangna ditalikeun kana truk teu kan eta bisa mahmul gitu ya. Sama dengan penjelasan kemarin ya. Yang di koer teh jadinya kan sendal. Kalau kita pakai sendal di bawahnya ada najis, lamun sendalna capitna teh dicapitkeun urang dipake gitu nya sendal capitna eta batal sabab kastukana hamlu ada hamlu. Tapi lamun capitna ditindihan teu naon gitu ya. Atau gini ya, orang teh keur salat tapi tidak menyebabkan gerakan yang banyak ya. Aya sendal teh diangkat pakai kayu. Nah kalau angkat mahmul. Beda dengan digeser, lamun digeser mah teu aya mahmul. Gitu ya. Teu aya naon? Teu aya ngangkat gitu lah. Teu aya ngangkat. Lamun aya ngangkat ya, berarti itu termasuk yang bisa membatalkan karena salat. Ya karena aya najis di tempat eta. Jadi orang tong hariwang ke bisi hiji waktu aya milik ya, seperti di masjid-masjid yang lain, tempat atas dipakai salat, di bawahnya dipergunakan. Ada beberapa tempat yang ada toiletnya dan naon ya, karena jangankan di bawahnya ada toilet dengan jarak yang begitu jauh, tempat ini tadinya itu tempat pembuangan sampah, termasuk tempat pembuangan kotoran. Geus ku panitia pembangunan masjid teh tambahan tanah biar lebih kuat lagi, kemudian dikeramikan. Jadi walaupun itu pernah ada kotoran-kotoran yang najis ya, tetapi karena ditutup dengan keramik ya geus teu najis deui. Sabab lamun disebutkeun najis teh kieu ye anu naon bahasana di dieu mah yang di dieu nya dina kemarin ada di itu ya, ada di Batul Muin ya. Jadi najis anu aya di tempat teh pil makan teh lamun eta tempatnya misalkan lamun sujud pas kasujudanana. Jadi lamun urang di dieu ya ieu aya nu najis unggul amparan ku sajadah. Maka sajadah eta henteu jadi najis. Tah lamun najisna aya dina sajadah kakara. Kumaha ulun panjang dieu ya. Di dieu aya najis, urang ulah sujud di dinya di belah dieu we anu teu aya najisna. Jadi makan di dinya teh tempat anu katindihan ku urang. Ya teu meunang aya najisan. Lamun misalkeun dina aya tai kotok ye, urang nindihan ku pandangan urang tai kotok eta teh katindihan urang, eta mah karang batal. Gitu nya. Tapi lamun katindihan ku sajadah bari jeung teu nembus ka luhur teh kotok garing misalkan eta mah teu naon gitu ya. Aya surah sanes tadi doan apa enggak? Oh cekap. Nah. Mangga Pak. Iya. Bentar, tidak terdengar. Itu kalau bocor misalnya keluar angin, tidak membatalkan sholat itu. Batasan sampai mana? Kalau ada suara, mungkin ada bau juga. Mau ada suara, mau tidak ada suara, mau bau tidak bau, yang namanya keluar angin hukum pertama batal. Hukum pertama batal, lamun keluar angin gitu nya. Kayak soraan ada usoraan ieu mah hitutna teh hitut eraan jadi lalaunan, lain hitut anu sanagar brot gitu nya. Eta lain anu kitu, ieu mah lalaunan, sarua bae batal mah. Cuman ketika kita silsas teman-teman, ketika kita beser atau ketika kita boson yang hampir lain sajam sekali mah masih kan henteu beser teu boson. Ya mah hampir karek Allahu Akbar cer. Allahu Akbar cer. Kan gitu anu beser nanti. Dan ini di kalangan orang-orang tua kita banyak yang kayak begitu. Ada orang mah paling disebutkeun beser teh sajam, sayang pipis deui. Ya karek setengah jam sayang pipis deui. Karek beres waladolin ya hayang pipis gitu nya. Sarekat waladolin mah diksigana lamun kudu rakaat subuh masih bisa ditahan. Ieu lamun geus teu bisa ditahan ya karek waladolin ya geus hayang pipis ya. Ada teh kan? Yang prostat rata-rata begitu. Nah, kamu gitu tanu prostat memang rata-rata seperti itu. Iya, ya, yang bosan juga sama. Ya, yang bosan juga sama. Jadi ketika ya, walaupun sadar tenawan ya, walaupun ada suaranya ataupun tidak ada suaranya, dengan catatan dia itu adalah boson. Tapi lamun keluar nanti payun, keur boson keluar nanti payun, batal. Keur beser, keluar nanti pengker, batal. Gitu, ya. Aya kene? Itu
buang airnya ini akan ini buang benderanya kecil banget ya. Bisa Wah sama, batal, lamun anu batalnya lain anu bosonnya lain. Masih kecil banget ya, orang lain nggak denger. Kadenya ya nu ngaranna hitut angin anu ngabatalkeun kana wudu nyaeta angin anu keluar ngelewati anus. Nah kade angin teh ya rupa-rupa angin. Sabab lamun anginna hitutna di jero eta teh keluar. Osok hitut di jero. Lain kurubuk. Bukan ngurubuk, bukan. Ngurubuk mah di atas. Ini hampir mendekati anus tapi ke jero. balik deui. Ya, lain balik deui mah pernah keluar. Lamun balik deui pernah keluar. Iya mah hampir mendekati anus ya kiranya tapi meletup keluar. Ya? Kadang-kadang teu bunyi. Nu ngarasa kodenya, nu ngarasa kudu urang unggul, ya. Tapi Pak Ustaz, Ngelebek. kadang-kala ada berhubungannya kita dengan musik utama derap gitu. Jadi kita udah pingin ini nggak jadi, larinya tuh dari mulut keluar. Eta aya masalah teu rapkeun ke. Kayak aya sakedap deui masalah teu rap ge, ya. Sabab ari batalna salat mah lamun masalah kaluar jeung ka jero batalna teh kunu kaluar dina salat mah kitu nya. Tapi ari makan nanti makan lain deui nya. Lamun makan berarti tempat lain deui eta mah ya. Jadi kunu kaluar lain kunu ka jero. Nah, ayeuna nu katilu watalisuha yang anu katiluna tina anu ngabatalkeun kana salat teh inkisafil aurati wan kisafil aurati terbukanya aurat kuliha tegesna saluruhna aurat au ba'diha atawa tina sabagianan aurat mimma tina perkara yajibu anu wajib sitruhu nutupanana aurat li ajli sholati karena rek sholat. Harus diingat lagi di bab aurat keralaki mabaina surah wa rukbah di antara bujal jeung tuur dina waktu sholat ya. Keur awewe jami ubadaniha ilal wajhi wal kafain ya, kecuali muka dan dua telapak tangan. Keur amat ya mabaina surah wa rukbah. Jadi keur amat mah keur wanita budak belian hukum nutup auratna sarua jeung lalaki gitu nya. Mungkin ada pembahasan terkait amat. Ieu aya tatarucingan deui ya dina masalah amat oge. Nah, kemudian yang perlu diingat juga bahwa aurat disebut aurat apabila terlihat dari atas dan dari samping. Lamun terlihat dari bawah teu kaasup aurat. Gawe naon sababna ningali ti handap. Jadi salat di mana geuning ayeuna teh ada tempat yang anu make kacatnya geuning tempat wisata ya. Keur salat di dinya lamun katingali ti gigir eta aurat. Katingali ti luhur aurat. Aya ti handap di dalam anu ningali urang teu make calana teu make nanaon. Eta mah lain aurat. Dawuh gawe ningali ti handap atuh. Nah, awas ya. Anu sok make baju ngatung ya. Nepikeun ka lamun suker sujud deh katingali Sony. Katingali nya tauhing gitu nya naon merek na teh nya. Atau GT naon GT Man. Nah katingali eta na. Nah nepikeun ka punggungna oge ye. Lain punggung atuh naon nya. Pokona mah sejajarkan we. Ieu teh naon? Bujal nih. Di dieu ya satara dengan bujal di dieu ya ka ciri. Awas eta. Ya kaciri ti luhur ya urang sujud eta kaciri. Urang nu ningalina ya. Eta lah kudu dibejaan eta teh. Aurat. Ari urang mah henteu atuh. Eta anu kabuka aurat teh we. Urang mah ningali teu batal. Amun nafsu batal. Kade deui teh. Engke lamun bahasa lamun nafsu batal sote lamun goyang. Lamun teu goyang mah teu batal. Kade bisa kadinya deui ya. Ya, jadi terbukanya aurat, apakah itu seluruhnya atau sebagiannya? Ya? Sebagiannya teh kieu disebut sebagiannya teh. Tuur, pan batas aurat teh tuur. Ya, katingali we aya bekas rokok yang ceuk urup eta teh katingali. Cek ada teh katingali mun sakitu teh. Ya. Maka eta termasuk terbuka aurat. Maka
kanggo anu ngararokok ya. Saya nama upami netepan teh kalau sholatnya pakai sarungna kudu siga Ustaz Soleh di jerona aya calanaan ya. Ayeuna katingali Ustaz Ridwan ge sok nganggo ya, sok nganggo calana jerona. Dan memang saya nak kitu, ngan ari abdi mah teu betah. Teu betah. Makin yang make sarung, yang make calana panjang, yang make bisa hese nya. Komo rek tidur kudu make segala rupa wah geus kudu make sarung ya gitu nya. Nah gitu nya walaupun sedikit ini ya, yang menurut huruf kelihatan. Tapi lamun teu kaciri mah teu naon lah, lamun teu kaciri mah. Ngan ieu mah lamun bolongna sakumaha nya. Lamun cek huruf kelihatan. Sekitar sebesar apa? Sebentul batang korek itu kelihatannya. Katingali lamun urang nyebut kaki sakitu teh katingali, nya katingali eta. Ya. Tapi lain katingali teh lain katingali cek huruf teh lain kieu, lain cek hisi juga. Ini lain cek hisi. Da katingali sok teh lamun dideukeutkeun. Lain gitu. Ya. Lain cek huruf cek adat ge. Eta teh lamun sakitu teh kaciri. Teh lamun sakitu teh kaciri, mah teh eta termasuk terbukana aurat. Komo lamun sakabehanana. Makanya kada ieu anu sok make keneh calana pondok saluhureun tuur. Ya. Panjangan saeutik ayeuna mah. Da eta teh keur lalaki aurat. Da geus laki-laki ieu moal aya nu bogoheun. Nini mah bogoheun. Ya. Tapi ingat batasan nutup aurat lain karena aya nu bogoheun jeung aya nu teu bogoheun. Lain oge karena aya ser jeung teu aya ser. Tapi memang batasan nutup aurat teh kudu sakitu. Batasanna antara pusat dan lutut, antara pusat dan lutut we. Maka entong aneh lamun aya ulama nu ngaharamkeun nonton bola. Da lain nonton bola na nu diharam teh. Tetapi urang teh ningali aurat lalaki. Pan aurat lalaki jeung sasama lalaki mabaina surah wa rukbah. Artina para pemain bola ge kudu ditutupan nepikeun ka tuur. Gitu nya. Jadi make kaos kakina we bae panjang nepikeun kana pingping. Ya. Nah, gitu lah bisa wae bisa settingnya. Karena memang aurat lalaki teh nepikeun ka dinya wajib ditutupna. Wajib nutup aurat teh kade, ya. Di luar salat sarua ma baina surah wa rukbah, ya. Jadi warukbah teh lain nepikeun kana tuur teh, nepikeun lain ka intaha di dinya mah tapi kudu maa. Kudu ngalewatan tur ya nu disebutkeun Bogor teh antara Depok lamun kaluhurnya titik apal ieu antara Depok nepikeun ka Gunung Mas Bogor teh misalkan maka jeung Gunung Mas na kudu kabawa patok anu di Gunung Mas kudu kabawa gitu nya lain nepikeun ka perbatasan Depok unggul kan perbatasan Gunung Mas unggul lain tapi Gunung Mas lagi kudu kabawa eta disebut Bogor gitu nya. Nah selanjutnya ilam tustar halan. Apa? Ingin menanyakan juga pendapat Ustaz terkait aurat perempuan yang mana kan kecuali wajah dan telapak tangan. Ini kalau kita lihat kan telapak tangan itu apakah yang batin saja atau yang zahir juga? Karena sebagian dari perempuan itu ada yang kan dulu itu kan zaman dulu kalau kita salah semua kena orang tua kita semua kena dan sekarang mah banyak yang tanpa mau kena pun karena mau di bawah ini sholat gitu tapi ini teh ke bawah gitu. Nah itu yang jadi pertanyaan adalah apakah yang disebut dengan kafain itu adalah batinnya saja telapak tangan saja yang batin atau juga yang zahir? Nah, kalau dari segi bahasa yang namanya kaf ini ya, sesuatu yang apabila dibeginikan teh tertutup gitu. Jadi lamun ini bukan kaf. Jadi kaf mah ini. Makanya lamun dina pelebah yang membatalkan wudu naon teh masul hasafah bil kaf. Jadi lamun ku ieu mah teu batal. Tabun ieu batal lamun ningali dina bahasa. Tetapi karena ini adalah fikih kontemporernya sok berubah disesuaikan dengan zaman. Nah, sekarang itu banyak yang memperbolehkan. Jadi
ya telapak tangan itu ya ini dengan ini, ya. Saya tidak termasuk yang kekeh kudu ya. Jadi ketika ada ulama yang berpendapat boleh dengan ininya juga terbuka, ya, saya tidak akan menyalahkan itu, gitu ya. Tapi kalau secara pribadi, pendapat pribadi, saya berpedoman kepada pengertian kaf menurut bahasa. Jadi 2 telapak tangan. Jadi telapak ini. Jadi orang tua kita itu sudah sangat ikhtiar melakukan sholat teh. Ya. Ayeuna urang teh apakah karena kemajuan ilmu atau karena at-taksir, naon taksir teh? Lalawara. Atau karena lalawara, wallahu alam. Ya, tapi mudah-mudahan ini karena keterbukaan ilmu sehingga yang disebut kafain itu bukan hanya batnu tapi zohru, ya, bukan hanya ininya saja tetapi ininya juga. Sok mengatakan, mesti rek namihan, tahu cekap. Ya. Nah anjeunna mah geus nyaho jawabanana sebenarnya mah. Kan dia nggak rame, da Ustaz Ridwan mah yang dibacanya banyak, ya, jadi perbandingan madhab itu tentu akan kali abdi mah anu dibaca paling sapinah aya next etik busrul kalim da seruak keneh ieu keneh aya kana bugiah murtasidin paling anu di jadi orang-orang ini saja yang berpendapat next etik kenapa tumuin iya kan anu berpendapat gitu ya. Jadi kalau ada, makanya saya sudah ngomongin dari awal, kalau ada perbedaan pendapat antara pendapat saya dengan Ustaz Ridwan, ikuti Ustaz Ridwan. Antara pendapat saya dengan Ustaz Sidik, ikuti pendapat Ustaz Sidik. Pak Ustadz Sidik bukan hanya bacaannya yang banyak tapi pengalamannya. Kalau saya mah di tengah-tengah gitunya, pengalaman teu loba, maca buku saeutik gitunya. Jadi silahkan lah. Jadi Pak Ustadz Ridwan sebetulnya sudah tahu jawabannya gitunya. Tapi dia ingin tahu bagaimana pendapat saya. Saya mah itu kafain teh dari segi bahasa bagian dalamnya saja, tidak termasuk bagian zahir. Saya tambahkan. Kalau di Aliyah, Imam Abdul ini juga membagi. Ini aja enggak, begini enggak. Jadi ini tetap harus tertutup. Kan dulu mah mau kena teh ya aya jadi siga anu aya kembangan gitu nya mau kena teh. Nah itu udah sangat luar biasa, ini sudah sangat bagus gitu nya. Ya dan ia sesuai dengan sapinah. Sesuai dengan sapinah orang tua kita teh. Nah, di keluarga saya pun sebenarnya itu kan sekarang pun ini tertutup. Tapi karena semakin luas pergaulan dan kok ternyata nggak pernah kok ternyata ini jadi pakai jilbab yang dipakai saja langsung merata. Oh ini terbuka, sehingga waktu itu saya kan tidak mungkin langsung menyalahkan. Saya coba cari-cari dan betul saja yang saya katakan bahwasanya sana itu memaknainya kafis itu karena mutlak dan itu tidak muqayyadatnya kaf itu artinya telapak, tidak dijelaskan apakah yang batin atau yang zahir. Selama tidak dijelaskan batin atau zahir ya semuanya dikatakan kaf. Sehingga ketika saya melihat itu dan mereka tidak mau kena, ya saya juga tetap keluarga tetap ini. Ya minimal kita di keluarga saja kita lah ya dibenahin. Sebab mereka juga kadang-kadang setelahnya kita memberikan penjelasan berdasarkan versi kita, dia akan menjawab dengan versi mereka gitu ya. Tapi kalau saya lihat perkembangan, kembali lagi dengan tanda-tanda Muhammadiyah kumaha nu versi di tempat saya gitu nya. Kemarin saya tahu hari Ahad naon jadi Muhammadiyah heula nya, make peci tapi make sarung, make celana gitu nya. Nah lamun teu make peci, teu make sarung, make celana eta mah persis gitu nya di lemur abdi mah ya. Nah, di Persis di Muhammadiyah saat itu di tempat abdi ya. Itu masih sama. Jadi kan ini ada 2 tempat di kampung Cijangme Lebak rata-rata NU, Cijangme Pasir Kaler Muhammadiyah, Cijangme Pasir Kidul Persis kitu tayeuna teh amalan teh. Tetapi dina pelebah nutup ini mah sama. Ieu lamun ku organisasi gitu nya, ulah ka disebutkeun ku mazhab ku imam-imam ulah nya ku organisasi we. Ngan setelahnya ada ya saya tidak anti yang ini ya, tetapi yang ini yang banyak memberikan pencerahan kepada masyarakat sekitar. Kalau itu disebut pencerahan, setelahnya ada pengajian tarbiyah. Nah, setelahnya di pengajian tarbiyah orang-orang yang pengajian tarbiyah itu kan yang perempuan-perempuan yang ketika habis liko begitu ya, mereka sholat ya make pakaian yang dia pakai gitu, teu marake mungkin deui gitu ya, dengan
kondisi menurut mereka telah menutup aurat. Ngan meureun lamun urang mah urang lembur keneh gitu nya. Lamun ieu teu katutupan teh asa teu sampurna gitu ya, asa teu sampurna ya. Nah, seperti yang dicontohkan sama Pak Kiai tadi, Mama Abdullah bin Nuh pun berpendapatnya seperti itu nya. Ayeuna urang rek milu ka mana? Rek milu ka Mama Abdullah bin Nuh, ka Pak Kiai nya dina sabitnah ge aya atanapi urang teh erek milu anu ke zaman-zaman kiwari, nah eta mah mangga lah, mangga eta mah. Cuman kalau saya apalagi setelah mendapatkan penjelasan dari Pak Kiai Mama Abdullah bin Nuh juga seperti itu, maka saya akan ngikutin Mama Abdullah bin Nuh. Urang rek ngikutin nurutan saha deui atuh lamun rek nurutan ulama gitu nya. Ai meureun lamun teu nurutan ulama nurutan baru. Baru ya. Teraskeun deui. Wain salat pieu halwa. Sok sanajan salatna teh keur sorangan. Salat sorangan bari jeung dinu poek. Ya, pateni awas. Salat sorangan keur poek, ya. Bubulucunan ulah. Tetep kudu nutup aurat. Ya, telanjang enggak boleh, Pak. Ya, enggak boleh. Salat ada lagi sendiri ini enggak ada orang lain. Bahkan di kuncian kabehanana. Jadi kalau di kuncian mah pan mungkin ada orang masuk, ya. Walaupun salatnya keur sendiri di tempat anu poek tertutup rapat ya, tetap urang kudu make kudu nutup aurat gitu ya. Fa in kasyafa harihun fala tabtulu salatuhu. Nah, iya. Lamun keur salat teh katiup ku anginna bangor pisan nepikeun ka ngangkat kana tuur. Ya. Sarung urang teh nepikeun ka angkat ke tuur, bahkan nepikeun ka ieu ya. Jangan nepikeun ka terbuka, makan ka tingali non teh lele jamrongna ka tingali nya. Nah, tah eta mah palatab tulus salatuhu in satarha halan. Lamun ditutup seketika. Ya. Anu dimaksud seketika teh saukuran tumaninah. Ya, saukuran tumaninah. Tumaninahna urang kan bi qadri subhanallah saukuran lapan subhanallah. Jadi lamun urang kaangkat angin ulah diantepkeun we antep da kareunah kaanginan keur hareudang ieu mah komo salatna dina luhureun batu di leuweung jermur abdi mah aya nu salatna di leuweung utawa di sawah kitu nya. Ngareunah katiup angin ulah nya kudu satarha halan tutup seketika ya. Naam lawat takarrara. Nah, kumaha tah? Lamun berurang-urang kabukanna ku angin teh. Kemudian kita pun terus-menerus nutupan eta aurat ya. Biharokatin kasiratin mutawariyatin batalat salatuhu. Batal salatna gitu nya. Nah, sama seperti gini. Seperti gini. Urang pan lamun salat aya batur ngalewat dek. Aya ngalewat dek. Aya ngalewat deui dek. Kita batal bisa batal. Lamun leuwih maka Pak Tedi engke mah ngagaleus sutrah. Kata saya nya jalan sutrahnya. Sutrah nu sok panutup teh. Saudara-saudara kita kalau kata Ustaz Ridwan tetangga sebelah, sok make sutrah eta. Ngan sutrahna ku ieu. Ku eta tah dan ku rekal. Eta memang ngarah teu kieu. Pan lamun aya kan kurang teh kudu kieu ya. Ya, pan eta teh nya mode aya anekdot oge ya. Orang Bogor ka Mekah nu di Masjidil Haram teh erek ngalewatan ya. Pas ngalewatan teh kitu pan jadi cium tangan. Disangkana erek salaman, padahal mah ngahalangan gitu, ulah ngalewat. Padahal sebetulnya mah begini ya. Batas sajadah we geus. Lamun sajadah teh dari sini ke sini, maka kita diperbolehkan sholat di sini, diperbolehkan lewat di sini. Boleh. Teu meunang teh di dieu ieu. Jadi di ujung sajadah mah pek-pek teh ngalewatan. Jeung teu kudu dihalangan. Lamun misalkan aya budak ngalewatanna kedep pomo lamun sajadahna ieu mah nya leuwih panjang pisan nya, manya kudu dikitukeun. Teu kudu. Gitu nya. Nah, aduh karek hiji teh. Ini orang seepkeun nu hiji ieu nya. Wa kharaja birih. Nah ini. Ya. Awas ya. Keluar kecap angin. Jadi kan tadi lamun katiup ku angin
pala tabtulu salat teu batal salatna lamun ditutup seketika. Ayeuna kumaha ieu? Lamun urang keur salat aya monyet. Urang keur salat teh ku monyet disingsadkeun. Atawa ku santri bangor, ya. Sawaun kana muayyizan am ma'zunan amla fayadurru kasbuhu. Jadi lamun urang dibukakeun ku monyet, ya, atawa dibukakeun ku santri bangor keur salat, ya, eta mah santri bangorna teh geus baleg atawa can baleg, hideng atawa teu hideng, diizinan atawa teu hideng fayadurru kasbuhu, ya. Maka terbukanya ora teh membatalkan karena salat. Wa in sataroha halan, walaupun ditutup teh, walaupun ketika terbuka aurat teh seketika ditutupi, ya. Kieu keun bae aing mah cenah manehanana nu neraka apa teu bisa kitu. Jadi lamun misalkeun Pak Ari keur salat Pak Ari kumang beeng diangkat ketana keun bae nu neraka mah mang beeng teu bisa kitu, tetep we batal, ya. Wa in sataroha halan gitu, ya. Wa kalla law kasyafaha, begitu pula kalau terbuka aurat lamun si mustolik sahwan karena rupa illam yastur halan, ya. Nah begitu juga batal salatna. Urang teh ngabukana teh poho lamun teu ditutup seketika poho keur salat urang teh nya kalakah diangkat teh sarung teh, ya. Lamun teu buru-buru ditutupkeun deui batal salatna kitu nya walaupun poho eta. Jadi tetap harus sataroha halan, tutup seketika. Wa illa lamun teu illam yastaruha halan, artinya yastaruha halan lam yaduru. Jadi lamun ditutup seketika nya henteu matah ngabatalkeun kana salat. Nah ieu wa idza salat ammatun wa ra'suha maksyufatun wa ataqat bis sholati fa illam tasdur qoron bila afalin katsiratin batalat sholatuhu wa ila fala butlana, ya. Nah ini ieu sok dijadikeun tatarucingan. Perkara naon atau kondisi kumaha aya jelema anu batal salatna kulantaran omongan jelema sejen, ya. Kondisi kumaha jelema batal salatna kulantaran omongan sejen, omongan jelema sejen. Eta tatarucinganna model gitu, ya. Yaitu salatnya seorang hamba sahaya keur di tengah-tengah salat si dunungan teh cek si dunungan teh maot cek si dunungan teh budak sahaya urang merdeka. Nah eta maka lamun di tengah-tengah salat manehanana tidak ditutup auratnya batal salatna gitu nya. Karena kan ari keur amatna auratna budak-budak belian auratna itu sarua jeung lalaki dina waktu salat oge kitu nya. Atau untuk ummul walad itu bisa merdeka lamun si sayyidna meninggal dunia, ya. Nah kalau si sayyidnya meninggal dunia maka merdekalah si ummul walad itu. Mengapa? Karena si walad itu sekarang jadi sayyidnya. Nah kan maka teu bisa indung jadi amatnya si anak, maka jadi merdeka kan si ummul walad itu. Nah ketika di negeri lain si sayyidnya itu meninggal dunia maka merdekalah si amat merdeka keur di tengah-tengah salat lamun teu ditutupan seketika auratna maka batal salatna gitu, ya. Ada lagi namun mahaya kira-kira padahal kan inkanat amurid wa mata sayyidul habib walidin. Oke. Nah ieu masalah tata rucingan tehnya tos ayat tika pungkur, ya. Bahkan di zaman para sahabat atau Nabi Kangjeng Nabi nya ayat pertanyaan seperti ini di kalangan sahabat itu. Siapa rasul yang bukan dari kalangan sahabat dari kalangan manusia dan bukan juga dari kalangan jin, ya. Siapa rasul yang bukan dari kalangan manusia tapi bukan juga dari kalangan jin? Yang namanya rasul itu berarti mengajarkan kebenaran kan? Mengajarkan sesuatu. Kayak biasa ngejawab burung gagak yang mengajarkan bagaimana cara mengubur Habil oleh Kabil gitu, ya. Dan banyaklah
tatarucingan yang lain yang eta tatarucingan teh ya dina kitab-kitab tatarucingan aya bahkan aya kitab tatarucingan ya. Ada kitab tatarucingan Al-Ghazal pil apa gitu nya aya kitab tatarucingan. Ngan eta tika pungkur hayang deuli teh meni hese eta kitab tatarucingan teh. Tapi tatarucinganna tatarucingan fikih gitu nya. Tatarucingan tentang ya olah pikir dan olah kata yang membuat kita itu nya kita bakal gitu nya. Insya Allah minggu payun warabiuha anutku bihar paeni termasuk insya Allah ugalang ngabahas terab ya ngabahas terab jeung batuk nu kumaha dehem kumaha urang bedakeun antara dehem jeung batuk ari batuk ngahajan teu seueur batuk nu teu ngahajan dehem ari dehem mah ngahaja nangke dehem nu kumaha nu ngabatalkeun kana salat batuk apakah bisa membatalkan salat atau tidak wallahu a'lam. Ya Rabbana tarabna bi annana tarabna wa annana asrabna ala ladza asrabna fatub alaina tauba taksili kulli haba wastur lana aurati wa aminil rawati wa firli walidina rabbi wa mauludina wa ahli wal ihwani wa sairil hilani wa kulli dhi mahabbah au jiratin wa muslimina wa wajudan mana la biktisabi minna bil mustafa rasulina nabi kulli suli salawat salam rabbi alaihi adal habi wa alihi wa sahbihi idada tasisuhbi walhamdulillahi bil badi wa tanahi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau besok ngasih sholawatan Ustaz? Ini di Pak jadi ini ya. Malam kedua minggu kedua kan ya? Berarti minggu ketiga baru saya.